kan mesin. Oh, aya Mang Usin lain si Nakai mah tuh ka dieu. Ieu meureunnan lembur itu panggil rek nyiar ieu meureunnan nyiar cau biasana mah. Butuhan cau. Ngaduka aya keneh cau teh di tonggo teh duka eueuh deui ieu teh euy. Tayang atuh ji ka dieu si Nakai mah ka dieu. Mun mumpung butuh duit bisa ngajual cau. Sugan aya di tonggo neangan. Lain aya Mang Usin. Tuh pangomongkeun mesin, itu teh mesin teh pegatan wae benangna teh eta kalah aceg-acegan. Oh, so teu maneh mah teu bentes aing nyarita teh ah. Sok teu bentes maneh mah mun ti tadi ngomong kitu teh atuh ah. Heuh kabeneran atuh. Heeh, dipakena teh kalah ajlog-ajlogan sakieu bararutuh teh paragi kupat kaput kolot. Ditadahar si Salana naon we urang teh geus alus mah. Sakieu hararese urang teh. Kabacan ku tebar. Saung mah ieu ieu aya euy. Sugan we atuh eta bisa diomekeun, mudah-mudahan sih bisa. Hararese ieu kitu tuh. Kaputanon mah geus loba. Kalah hayu we pegatan etana benangna kalah karareukeul. Kalah kesel eta lagi. Aing maneh mah aing ngomong aing nawaran besok disumput-sumput di mana asin teh kapanggih sayang dahar tidak tadi taruh. Duh, lain nawaran asin. Pangomekeun mesin itu teh mesin teh pegatan wae ieu benangna teh. Dikala aslog-aslogan. Heeh, rea cucukan gejek cokot di mana teh kapanggih? Aya ku hararese mah bener jeung saliwang. Oh, kita hese atuh itu tulaan batur mah teh apa di mana kudu nyokot. Nawaran dahar cenah jeung asin we. Tapi kapanggih. Ngan hiji kana teh rea cucukna dari kieu cenah geus meunang mangutan beureunan. Da asin mah asin ieu digoreng sing garing padahal mah aing. Ngeunah euy jeung ieu sambal tarasi jengkol wara. Mantap aing ngeunah jeung cucuk-cucukna ngeunah retek-retek di daharna. Ieu mah nawaran dahar jeung asin cenah. Di ai asinna di sumput-sumput baku ucing aing mah euy. Asal lila mana atuh geuwat. Asin teh kalah tuluy meng peos si Amu ka mana we aing mah. Kana cokot sangu ieu teh rek jeung naon daharna atuh ieu. Sangu teh. Rek borong geus dicita-cita jeung asin tadi teh. Si Amu mah. Ah, balila ieu kana tiis kejo ah. Di dahar kitu mentah-mentah kitu ieu ah. Ngeunah angan kudu diteangan asin. Teangan ah.